Halo Besti, kembali lagi di vlog sehari-hari bareng Ceku ya. Selamat datang di bulan Mei Besti. Bulan April sudah berlalunya, tekaraos waktu teh meni asa nyerelek. Alhamdulillah hari ieu teh nya hari Jumat penuh berkah. Insya Allah ieu Ceku ya teh rek nyenjang Jumat berkah. Coba ya rek naon Ceku ya sok tebak. Tah gening bener apalannya ari Hui dibubukeun make aci teh biasana naon soknya heuh bener eta candil eta teh nya. Ui na geus dikukus heula terus dibenyak-benyak heula disiksa heula make aci terus tehnya make uyah 10 kumaha terus make gula bodas meh aya rasaan Besti. Kade omat Besti tong dicayan nya ngadonanana dan teu dicayan oge kali sorangan geus kitu mah langsung we dibuleud-buleudnya make cetakan ngarasa rarua kabeh buleud geus kitu mah godogeun we cainya cai geus ngagogolak kakara we brus teh tadi adonan anu geus menang nyetak teh tungguan we sina ngararapung samemeh ngararapung teh urang nyiksikan heula gula beureum jang nyeun kolak nanya Besti tuh geuning geus ngararapungnya nu baruleud teh cing urang wadahan heulanya diwadahan heula disaring heula teu kudu disaringnya di kieu we dialaan hungkul geus kitu teh caina teh piceun we ganti di ku cai anyar terus tambahan gula jang nyeun cai kolak nya tuh Besti hurungkeun deui kompor godogeun deui nepikeun ka ngagogolak eta cai gula teh geus ngagogolak mah buruskeun we tah candil nu tadi teh tungguan we nepikeun ka asak tuh brus we kitu Besti geus kitu mah tungguan we sina asaknya sina ngagogolak siga tadi tong poho beri uyah deui meh aya rasaan cengan urang nyeun ngabubur heula tuh da buburna ge gampang ieu mah tinggal tutupan buka jadi we bubur tuh jual jadi deui Besti candilna buburna cai santananya tinggal itu ayeuna mah urang wadahan bae da teu kudu disepil cara nyieun bubur mah geus pada apal meureun kitu teh we biasa hari santan namanya pirage digodogeun we cai santan teh pake uyah saeutik biasa mah aya rasaan kitu hungkul Besti tuh urang di wadahan we ayeuna namanya jang di sabaraha cup alhamdulillah lumayan we jang keluarga hungkul tapi ieu mah Besti bantu suprotna atuh Besti support heueuh lah menta dukunganana atuh Besti meh tereh gajihan ya dina YouTube teh di subscribe di like di komennya anu nonton teh tong poho subscribe ngarah tiasa unggal Jumat masihan Jumat berkah henteu kanggo keluarga hungkul kanggo nu sanesna oge nya tuh ayeuna mah alhamdulillah tos jadi kurai abi dicanda ka bumi mamah kanggo dipasihkeun di Jumat berkah di ditu nya. Sekian dan terima kasih doa nama mudah-mudahan rezekina sing lancar terusnya kanggo sadayana berkah sadayana. Bye bye Besti, terima kasih.